Pisah kemana Muna kembang Raja asang ingin Lira madu raja amis Menancan gunung acung kiri Dibanding asang garang Gunung teh jadi panghalang sakara rek di ocayan Orang buara anu baget Anjan dimana ngancik Munapuk kembang Sengit dauna sok waas urang kagagas Sok sieun kembang sulaya mama te aya nu mirosea Daya waktu nu kalangkung hate nguyung Sok ngalang layung Lang Taya berang anu kaliwat Ibu uni anu bager Tekendat kena tiba Muda poing harap purit wuhna Nambah kasedih Berang diganti ku peti Cedina nampak karung asing Lang Hati letik nusa sambati belat gede duriat Ibu eni anu bager Campur jam Muna peti ngasok sering nyari ngasok terang Ayah, kan Panjang na peti Nganti jangan jinu kamari anu ku ngasih Tapi hati Wale Lamun kanusa orang kanusa nis abdi alim abdi teh alim lah ibu eni anu bager orang buara teh senang di Allah abdi ma wantun di sumpah nu matak mahal nu jadi pundutnya umur geninganan Pahajat ibu hajat Sokalilang Jangan Batin cerik jeruk hati Ibu hajat
kasah nitipkan nangan caca merica lempasa malong kewang idak bahagat anu bagung kapitu kirasa buara dipake di lampa elin araraya anu aya guling muni guguluan dipake di lampa elin orang buara orang dukut anu bagan kia rasa nuka kembang tersangka gani tersangka temalire salamina kumaha bapak ajak ya Pak Endang, oke Mas Oya. Iya Pak Hajar. Merejang aji saenya anak bos pimpinan anu mana horeng ukurang abimita ayah bos pimpinan tong serita abong kena kanuhina midama baelantaran sukanate mong orang duku tengah anu banget ngukur nasib diri geni ngati nasib diri